Barudak. Bener-bener gak bisa diem ini si brengkek. Asa kemarin teh baru buka di Buah Batu gitu, ternyata sekarang buka lagi di Ciwidey. Elo elo atuh, ini mah dessert favorit si kami yang harganya 15 ribuan bebas pilih topping buka di Ciwidey. Seriusan barudak, langsung dicus ngengken tak ke Ciwidey. Si kami teh di Bandung ngabebelaan ngan hayang nyobaan brengkek yang cabangnya sekarang teh ada di Ciwidey cenah teh ya. Pas masuk teh euleuh sia nikuatin kapinuh kieu ku muda-mudi Ciwidey. Atuh si kami tembung eleh di Bandung teh, heueuh, langsung we pesan semua. Ternyata lagi ada varian baru, namanya teh brand sweet mix cenah ieu teh, jadi bisa di mix segala rasa cenah teh ya. Ini mah tuh cukup beli satu box aja udah bisa ngerasain rasa coklat, cheese sama yogurtnya tuh ya. Pas dimakan teh euleuh sia langsung meluncur dengan baik pisan ya mah ke lidah si kami teh. Wow, rasanya teh bener-bener fantastik, perfecto, apalagi yang rasa yogurtnya, wow, asem-asem seger kumaha gitu ya. Kalau pecinta keju mah harus wajib nyobain yang rasa cheese-nya. Beuh, si keju teh bebe premium pisan. Tapi buat kalian yang lidahnya suka manis pisan mah cobain tah yang coklatnya. Beuh, si coklatnya teh bener-bener ngeunah pisan tapi gak bikin giung gitu. Jadi yang tuh waduh kan. Iya teh mendingan pisan. Buat para pecinta brand caps juga kalem, di sini juga masih ada tah yang ukuran kecilnya harganya 15 ribuan, tapi wah, tinggal barudak bener-bener jumbo si ukurannya juga. Urusan tenggorokannya mah tinggal disebor aja pakai brand ringnya, tapi favorit kayak mana rasa lemon, nah, karena aya seger-seger nah. Oh, pokoknya kudu wajib dicobaan ya. Berikut mereka juga lagi ngadain diskon ceria dari sekarang sampai akhir bulan November di setiap cabangnya. Yuk atuh ah, gak didatengin. Nama tempatnya teh Brand Cake yang cabangnya udah ada di Ciwidey.